Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah abdi orang Sunda. Masakana masakan Sunda, tuangna tuang makanan Sunda. Sangu Padang ge teu nanaon da resep. Ayeuna keur rame teh urang Sunda diomongkeun ku politikus. Kuatepi ka titah dipecat. Pedah ngomong bahasa Sunda. Tah saya kira ngomong bahasa Sunda, da saya asli urang Sunda. Moal dicarekan kitu, moal dipecat. Daripada ngomong-ngomongkeun we politik, clear eueuh geusna, mending kene tuang masakan Sunda tu sagala aya. Karedok aya, tah kentang aya, lotek aya, apa teh lotek? Boboa teu apa, pedah teu apa lotek, manya kudu dipecat. Tah anu kieu teh namina teh lotek, katau karedok leunca, tah nya. Tah ieu asa tempe. Naonnya bahasa Indonesia na asa tempe ada teuing teu apa pokona mah urang da urang Sunda rek ngomong Sunda we pabeulit ngomong bahasa Indonesia mah tuh lain teu cinta bahasa Indonesia nya kade omatnya tong dipermasalahkeun masalah Sunda jeung Indonesia dasar warua we sarumpun matakna ngomong teh kudu disaring heula bisi jadi masalah tah meh teu lieur salam dunya mending tuang masakan Sunda tuh. Ah, belah dia ayah keneh, tak. Ia hayam anu ladanya, ya tuh, tak. Maknya tebeki tuangan nukil, numatak warag, tak. Ia nog, tak ngeran nate, nog len telornya, nog ngeran nate, tak, gitu. Oh. Kade omatnya, tak. Namun lapar, sok nyimpang ka dia, urang tuang bebarengan, supaya telir, supaya terame, wae, masalah bahasa. Oh. Sampaikan ke anu dipecat oh ge tina masalah bahasa Sunda eta ya Allah ya Karim Gusti Nu Agung. Geus sakitu wae bisi urang bisi dipecat lah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.